Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu sadayana, hormat dan syukuri kalayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakan. Langkung tipayun urang sadayana muji syukur ka Allah. Alhamdulillah dina siang ayeuna urang sadayana masih dipaparinan kesempatan tiasa ngalaksanakeun ibadah thalabul ilmi. Mudah-mudahan amal ibadah urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi wasilah kana teuing rahmat ridho magfirah sareng anjeunna. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Masih mertelakeun maksiatna badan. Kita terakhir dina pembagian maksiat anggota badan, nu terakhirnya eta badan. Tos dibahas masalah maksiat timimiti maksiat naon, maksiat soca, maksiat cetil, maksiat lisan, maksiat panangan, maksiat sampean. Dugikakeun maksiat kehormatan ayeuna ieu masih mertelakeun maksiat badan, jadi seluruh badan. Diantawisna maksiat badan tewal wasfu nyata lamun dipaparin ujian ku Allah osok nyabokan badan atanapi kana nyabokan pipi. Lamun diuji ku Allah sana urang diuji ku Allah teu sobar cabokan itu soal tunggulan teteh teteh kengen gitu teh. Nggak tahu di dagor-dagor orang karena tembok mastaka tekengin. Walaupun di buktinya memang itu kesalahan orang misalnya tuh hajakal. Tahan teteh kengen punya. Tahu di dagor-dagor juga sih teteh. Nah, teteh tekengin gitu teh. Ya. Lan? Ayo kuyang lo tenang naon. Jadi ulah sote kio. Jadi ulang tekan ayo jambatin kio. Tenarimakan takdir atanapi teu kuat ujian, kesel akhirnya nenggelan sorangan. Tete-tete tekengeng. Ini tekengeng yaitunya nenggelan anggota badan so tangan ketika orang diberi ujian tuluy na hati orang teh tenarimakan atau waktu sobar. Tete-tete seolah-olah teu narimakeun kana takdir gitu. Dorak abadan cina. Namun aya nu kitu. Matak teu meunang sapertikeun orang-orang Syiah nya lamun dina tanggal 10 Muharram gitu kan osok neungeulan naonna bakang ku peso tongongna teh geuning. Nya tapi ka ketihan. Teh teu meunang eta teh. Nya teu meunang kitu teh hukumna sabab seolah-olah nyiksa diri, temenang orang nyiksa diri. Nya dicubak seutiki kan kurang kudu diubaran. Ya karena disiksa diri teh supaya nyeri, supaya getihan, tekengin. Hukumna haram. Wahijrul muslim pauka salasin. Tuluy ngajauhan jalma muslim dina leuwih dina tilu poe. Temenang dia tage doa siat badan. Contoh orang pasea leuwih tina tilu poe. Tete-tete teu meunang. Pas ere ka tilu poena buru-buru minta hampura kudu nama lamun urang pasea jeung batur gitu. Lamun pasea leuwih tina tilu poe komo pasea nepi ka keun tilu taun, tilu minggu, tilu bulan. Itu salama leuwih tina tilu poe badana direken naon? Direken maksiat. Naon bu? Bu, naon ya? Rizki, Rizki irung gitu. Irung urang can ngamuna naon bulan ayu. Nya tepi ka dieu ge.
Bawa encan mandi meren. Jadi para ibu sadayana, temenang urang pasea lebih tina tilu nyanu alus pisana ulah naon ya ulah pasea gitu. Ulah pasea matak lamun aya kakeul ka saha wae kumujung nu saimah ulah leuwih tina tilu poe ilali udin kajaba urang ngajauhan si eta teh karena aya udur. Gambaran kumaha? Da kuring mah masihan si eta teh tuluy lamun akun jeung si eta teh sok ngajak kana kagorengan. Da si eta mah sok ngajak-ngajak kana teh kana goreng. Conto, si eta mah ngajak teh dora kawe, mata ku abdi teh dijauhan we bahkan wau jeung si eta teh. Da geuning wau jeung si eta mah kitu nya hayangna teh dora ka. Tah lamun kitu mah terjadi masalah aya tujuan kitu mah. Jadi lamun menghindari deket jeung si eta matak nimbulkeun maksiat mah mending kene justru mending dijauhan. Bila perlu cek paribahasana si itu kajenting ngewaleun ka urang daripada urang deket bareng jeung si eta tapi urang karaka maksiat, maka teu nanaon eta mah. Kartos teu paribu sadayana. Matak pilihan para ibu sadayana. Urang boga dulur jeung atawa tatangga ge nu kudu dibarengan nu mana, nu kudu dijauhan nu mana? Eta nu kudu dibarengan berarti nu ahli pengajian we. Nu ahli pengajian, di luar ahli pengajian mah tong pati tinggi deketan. Bisi loba ngamadaratkeun, ngamadaratkeuna kitu. Kena urang kabawa doraka. Komo jeung anu sering nginjem duit mah tong deket tinggi deketan. Jauhan eta mah. Ya bahaya itu kan sok aya na babaturan teh geus dilatepangi tiba-tiba ngawea assalamualaikum bari sopan kudu curiga eta teh biasana ujung-ujungna rek nyem naon aya nu kitu babaturan teh geus tara kontekan bahkan nomor nabi geus teu disimpen istilahna teh tiba-tiba ngawea sopan ieu aya naon ieu geus nya anutina teh. Manawi cina aya artos tihis. Ah abdi mah artos teh sedang dipanaskeun wae. Dina open tara dikena pulkaskeun gitu. Taeta teh maksiat badan cenanya lamun teh mah ngajauhan batur terkecuali aya udzur syara. Wa mujalasatul mubtadi'i. Maksiat badan teh diniup bareng sareng ahli bidah tong. Nya. Tuloy atawa ahli pase kata nabi walak sudah wal tidak wal arir au ma aksaru waznan minul rajulil balig. Maksiat badan teh make emas make perak berlebihan pikeun pamaget. Jadi emak kudu nate emas teh dianggo ku istri ieu dipake ku pamaget, maka eta pamaget anu nganggo perhiasan emas doraka badan. Tak usahakeun pamegat mah tong aya nu nganggo naon? Emas, besi. Salaki ibu aya nu nganggo kongkorong emas atawa ali laan, pake we ku ibu. Nya, ku ibu-ibu pake we tongkul pamegat dipakena dianggona. Lamun emas atawa perak. Teu meunang perak kajaba perakna tidak berlebihan dalam arti pikeun pamaget mah meunang nganggo perak mah asa ulah berlebihan waseur teuing. Atanapi sutra, sutrana seluruh sana sarung tapi sadayana terbuat tina sutra teu meunang. Kajaba dicampur. Conto sutrana mah 40% kain biasana 60%. Eta mah teu nanaon. Sapertikeun pamaget geuning sok aya nganggo sarung BHS. Kan sarung BHS teh naon? Tina sutra aya sutraan pangna mahal. Matak dingaranan we sarung BHS. B na boga, H na hutang, S na samping. Jadi boga hutang samping. Biasana anu make BHS mah boga hutang samping. Pan mahal hargana gitu.
wasafarung mar'ati bigoirin ahli mahramin. Berjalana leumpangna hiji istri tanpa aya nu ngabarengan mahram. Jadi ibu-ibu lamun bisa marek angkat ka pasar atau rek angkat-angkatan ka umroh, angkat-angkatan ka haji kudu jeung mahram usahakeun. Pamit ya sama. Itu kajaba urang teu jeung mahram oge aya jelema anu dipercaya ku urang. Itu geuna naon? Itu lamun urang rek angkat-angkatan tebih. Lah? Tah tiasa kumurang kali pamaget nya kumahram teh nya termasuk sareng ngojek gitu. Teuna naon da eta mah kasab. Nya kasab eta mah teuna naon urang ngojek. Kan ulah diadak-adak we gitu. Ulah diadak-adak. Dan jaga jarak gitu. Teuna naon urang ayeuna numpak ka tukang ojek ulah kieu yeuh. Ustaz cenah salati abdi mah ngabonceng wae awe batur. Naon gitu? Ah pokona mah ngabonceng awe batur cenah. Kunaon pan tukang ojek salaki abdi mah. Heuh nyawayana gitu. Da kitu pagaweana gitu. Matak tukang ojek mah dihampura da eta kasabna kitu. Ngan urang sebagai penumpangna kade ulah kagatalan wae ieu tukang ojek teh rada aya mantesan ye kum aya kumisan rada kasep misalnya. Ah deket-deket numpakna tentong. Tuluy. Wastighfaful ulama. Maksiat badan teh para ibu sadayana kade urang ulah ngenteng-ngenteng, ulah ngaguguyonkeun, ulah ngarendahkeun ulama. Sahari ulama teh jalmi anu seueur elmuna. Tah eta ulama. Tah urang kade dina hate ulah aya rasa ngahinakeun, ngarendahkeun ulama. Contoh we Bu ayeuna nu jadi wakil presiden teh saha Bu? Kiai Haji Ma'ruf Amin. Nya eta teh keturunan Syekh Nawawi Al-Bantani anu pengarang kitab ribuan kitab seueur nya. Eta turunan ulama. Tah kade urang sebagai umat muslim teu kengeng ngarendahkeun ka anjeuna. Eta atanapi ngahinakeun ka anjeuna sabab anjeuna teh ulama, gaduh ilmu. Komo ka Habib Lutfi nya wah ka para ulama. Botong boroni ka ulama nu di luhur di ditu nu seueur elmuna pisan ka para ulama-ulama anu aya di lingkungan urang oge teu kengeng direndahkeun teu kengeng dientengkeun. Naon sababna? Sabab ceuk di dieu jalma anu ngarendahkeun ka ulama maka eta jalma termasuk jalma anu ngabogaan doraka badan. Jadi badana teh kakeunaan ku doraka maksiat, direkan maksiat. Lamun dina hati urang aya ngarendahkeun ka ulama, ka para kiai, ka para wali, ka para ustad. Mata rendah leungitkeun sikap urang bisi dina hati urang aya ngarasareng ngarendahkeun gitu. Istighfaful ulama teh. Wabil imamil adil, bahkan ka pamimpin anu adil ge teu meunang ngarendahkeun. Teu meunang ngahinakeun. Itu lamun pamimpin nu adil. Kumaha cenah lamun pamimpinna teu adil? Bahkan pamimpinna teh dolim kasaha ka urang, maka jalan solusina lain berarti urang beunang ngagogoreng tapi urang kudu ngadoakeun. Karena urang dibari pamimpin adil langsung we urang ngadoa Gusti pamimpin abdi teh adilkeun. Tah kitu lamun urang boga pamimpin dolim tuluy ku urang didoakeun cilaka atawa dihinakeun, direndahkeun, bahkan digogoreng, maka urang kabawa goreng. Tah eta resikona teh kitu. Matak hati-hati we jeung jelema anu sok sanajan batur teh ahlakna goreng. Tah sikap urang ieu sejauh mana? Bisi beker manggeus puguh batur goreng, urang karaka nyeun ka gorengan sorangan deui. Matak sikap nu paling pas mah ketika aya anu goreng rek pamimpin, rek ulama pikeun urang mah ngado. Oke, ngadoakeun.
Wabita ini wabit tasawubi al muslim wa'aru ligul tajir wakal wakal mar'a wa itu tobu minal mawad wal mimima dari wa naktaini wa berima wa mauli syurbi minal musnalibi wa simal logo dari qoblat tarif bisyuri wa julus ma'at musyati munkar. Tuloy maksiat nabadante orang berani memakan ataupun memakai barang temuan sebelum disalabarkeun. Contoh, urang teh misalna uih pengawasan ayeuna teh ibu-ibu teh di jalan teh mangih duit. Pas dibuka dina koper duit teh mangih duit 10 miliar misalnya. Tong kagok lah nya ngalamun mah. Pas dibuka dina deukeuteun dua sadah sampah teh geuning duit ieu teh. Ah kurang ini kumaha dipake we langsung maksiat badan eta. Kuduna kumaha ketika urang mangih duit di jalan? Maka usahakeun salabarkeun heula. Terang budi salabarkeun. Nyeun pengumuman urang teh tertulis, barang siapa yang kehilangan uang atawa kehilangan barang HP, jam, atawa barang siapa yang kehilangan uang, kan ulah diobrolkan jumlahna mah ulah tertulis. Kalau bakal banu ngaku atuh. Matake ketika aya nu ngaku datang ka urang. Oh, eujeul sanes nu mendakan artos teh muhun. Itu nya, tanya heula ku urang teh. Sabaraha kinten-kinten leungit artosna? Tuluy sabaraha lembar, tuluy naon wae lembaran etana? Naha seueur gambar Soekarno atau gambar Patimura atau mana gitu kan? Artos nanate nu kopeana lempeng yang soal atau kumaha? Jadi kudu jelas ketika aya nu ngaku teh urang matak nyalabarkeun ulah jelas teuing cukupnya nyalabarkeun mah barang siapa yang kehilangan uang hubungi saya. Itu we tong disebutkeun jumlah sanu leungit duit yeus misalnya sekian ribu atau sekian juta entong. Atuh kitu abdi tabak kitu. Ari geus dibejakeun jumlah nama. Tong dibejakeun jumlahna. Kayak ketika aya nu ngaku oge kan sabaraha? Akur teh jeung jumlahna lamun beda obati bohong. Tartos teh. Tah kitu carana lamun urang papanggihan di jalan. Matak para ibu sadayana, lamun urang papanggihan di jalan, lamun alih nyalabarkeun entong dipegang, entong dicokot, cokot kurageun deui entong. Antep we. Lamun hayang apalagi, tapi lamun kusampean mah teu nanaon, misalnya toker kusampean teu nanaon. Sabab lamun barang di jalan kurang kapangi, misalnya mangih naon jalan teh mangih HP, cokot teh kurang dicekel kieu, dipurakeun di ahli lah. Teu wanita tanggung jawab, maka urang geus takeunan tanggung jawab sebenarnya mah. Lamun geus nyepeng eta naon? HP barangna. Lamun mung tanggung jawab di akhirat, tong dicokot, antep we. Gitu, kajaba urang siap tanggung jawab, siap nyalabarkeun. Ngalah mesti disalabarkeun eta barang teh sataun atawa artos teh mesti disalabarkeun sataun, maka teu nanaon ku urang eta artos atawa barang dianggo. Kartos teh itu barang papanggihan teh enakna. Ngalah mun aya nu ngaku geus 70 taun misalna aya nu ngaku, maka gantian. Mun aya nu ngaku mah bari tepat. Gitu. Kajaba manggihna barang anu matak rusak moal bisa dililakeun. Contoh di jalan teh mangi bubur. Ya. Teh bubur saha di jalan teh? Aduh ieu bubur lamun diantep dua poe bakal moal di kamam ah di mame kurang teh. Teu nanaon eta mah di imam. Ngan engke lamun aya nu ngaku gantian ku bubur atawa ku saharga bubur. Teh bisi nya suatu saat ke urang jalan-jalan di jalan papanggihan nya papanggihan naon wae. Terus wa taqattulu bil wala'i wa huwa adhuru bi guri idin au adhal wa hayya an wa yuqrima al mar'u itiqa asyari wa adami tasrati baina zawaja. Salajengna maksiat tabadan teh bubudakeun dina walimah.
Bu ari bu budak teh dina walimah teh kumaha bu? Urang teh teu diondang kana acara kawinan teh atawa kana acara riungan makan-makan teh. Mangkari-kari urang teh tiis we asup milu. Milu ngantri parasmanan. Padahal urang teh teu diul, teu diuleng ah lumayan ieu. Lapar, padahal urang teh teu diuleng. Ngan kulantara urang hayang dahar, milu asup we ngantri kana acara walimah syukuran atawa naon we batur teh. Eta teh doraka bu. Nu dituang ku urang dina walimahan tuluy urang teu diuleng kana eta acara walimahan, maka saolah-olah urang buang perkara anu haram. Atak lamun kira-kira teu diuleng mah tong hadir punya, tong hideung hadir ieu mah. Lah? Tak kajaba ngamplop eta mah. Hitung-hitung mayar eta mah berarti. Nya. Meser eta mah niatna teu naon. Lamun ngamplop mah, ngalamun teu ngamplop mah bubudakeun kan budak mah kitu nya hayang wareg mung mayar. Eta teh tong patul. Ngalamun kieu mah niat meser we ah urang teh teu naon kitu mah cenah. Eta. Lamun urang nangampungan kade ulah kieu ye. Ngamplop 5.000 are sate 10 diraung misalnya. Jadi kudu sesuai punya urang oge ka walimah teh. Urang datang ka walimahan kada kudu disesuaikeun jeung isi amplop urang. Nya. Memang pribumi mah kadang teu hapaleun, tapi urang teh diketahui ku malaikat. Cek malaikat teh teu boga kaera manih mah. Amplop sekian ribu ari nyokot sate satumpukan misalnya. Can bubuahan lagi dua piring misalnya. Itu rugi nu sate, nu hajat. Matak pula urang hajat kade ulah niat usahanya. Ulah niat usaha urang hajat teh. Niat sodako we. Carana bisi aya jelema anu asup ka walimahan tanpa diundang jika jaya langkung merenya datang tadi undang pergi tanpa pamit lah istilahnya teh. Maka urang lamun sebagai sahibul hajat walimah tos niatan sodako bahkan cek urang teh di hate gusti bisi aya jelema asup ka dieu tanpa diundang atawa simkuring poho undang tuluy mah nanti hadir abdi mah ngahalalkeun gusti kitu tah kudu kitu urang sebagai sahibul hajat. Jadi diikrarkeun kitunya. Bisi karunya jelema anu asup ka dinya tuluy milu barang tuang saolah-olah barang tuang haram. Lamun kurang teu diikrarkeun kitu. Kan sok aya kitu. Ah, kade cenanya sate mah kaluarkeuna di mana-mana tingali itu ngaluarkeun amplop teh. Kaluarkeun sate teu ngaluarkeun amplop mah sebutkeun. Aya nu kitu, Bu. Nya. Taulah kitu teh. Itu nya. Dan sapa-sapalina ieu mah di daerah lain mah itu di walimah teh sok dipake usaha gitu nya hasil tina walimah teh aya nu kabeuli mobil gitu nya aya sapalihna aya di sapalihna walimah teh hanas di rame-rame PT nu ngamplokna laleutik atawa saeutik stres boga hutang aya nu kitu matak bula murang rek hayakeun walaim walimah syukuran naon wae tong niat usaha bisi nyeri hate dina teu batiana tos we niat naon geus we sedekah geus we geus urang sedekah we da kege kagantian deui bakal lamun teu kitu anggeus teu walimah hatunya kan ngaranna ge urang niat sedekah hayang masih antuan ka batur wa khurujul mar'ati muta'atiratan aw muzayyanatan walau masturatan wa bi inni zawjan in kanat tamarun ala rijali ala jin wa sir wa khuruju ala tu'ati lima mutawala ala yatim aw masri qad inna wa jibla im bi ajri al kiyami aw ya wa tayyun wa imma bi tayyib qad yadi wa rijal min khilaf yaqti bi qati wa sabir wa min adamul wa fa bin nadri wal wasal fi sam wa adu majlis salajengna para ibu sadayana maksiatna badan teh kaluarna awewe mutaatiratan au muzayyinatan awewe kaluar ti imah tuluy make seseungitan
tuluy make papaes tuluy tanpa aya izin anu jadi salaki. Itu maksiat badan ku kaluarna teh. Mata para ibu-ibu usahakeun, ibu-ibu mah lamun rek nganggo seseunitan dina badan, usahakeun tong sampaikakeun ka ambek ku batur. Cukup ka ambek ku sorangan we. Ari seseunitan sok naon Bu? Nu dipake. Biasana urang sok nganggo parfum gitu kan? Atawa lamun jang kelek mah Rexona geuningnya. Jang kelek rek Rexona na iklan gitu kan. Tuluy make bedak. Nya sawajarna we urang make papaes atawa nganggo parfum. Ngan usahakeun parfum anu dipake ku urang teh ulah kaambeun ku pamaget sanes. Cukup kaambeun ku sorangan, komo lamun kaluarna ti imahna tanpa diidinan kudu jadi salaki. Ai urang kadieu da geus ari jin urang jabunya. Ari jin da salaki urang pasti ngijinan. Nya geus ridoeun. Itu matak teu jadi masalah. Kaluar ti bumi sabab urang mah aya izin anu jadi salaki gitu. Lamun kaluar eta istri ti bumi tanpa aya izin jadi salaki, maka kaluar nate direken doraka salamnya can balik di kaimah, tuluy geus balik kaimah, menta hampura kasaha kasalakina itunya. Matak lengkahna istri mah heureut punya gejetnya, komo lamun istri kan nganggo kabaya nya sok gejet gitu lengkah. Jadi rek kitu rek kia tetap istri mah kudu aya wawartos kasalah, kudu apaleun lah salaki urang teh bawa urang teh kamana-kamanana. Ulah sampaikakeun urang mangkat angkat-angkatan salaki urang teh apaleun kitu. Tak kudu bawa artos teh kitu penting. Nya bebeja kami jadi salaki. Maka cek di dia tajibu atau batu minat dunubi. Matak di akhiran ku budi dia wajib urang taubat tina dosa. Kan timimiti ku urang dibahas timimiti maksiat soca, maksiat cekil, maksiat panangan, maksiat sampean, maksiat lisan, maksiat kehormatan, termasuk maksiat naon badan urang. Maka kumusonit di akhiran ia kitab teh wajib pikeun urang sadayana atau batu minad dan bi fauran, wajib pikeun urang sadayana tobat tina dosa dina pada harita. Jadi urang rek tobat teh entong diengke-engke. Contoh urang geus ngalakukeun godoraka langsung istighfar. Lamun tobat lisan ala kulli mukallafin, wajib tobat ka setiap jalma mukalap. Sahari mukalap teh urang balik boga akal. Naon ari tobat teh wahya an nadamu. Hiji carana urang rek tobat ka Allah, tuluy dosa urang hayang dihampura ku Allah, nu kaeji urang kudu nalangsa. Nalangsa kana dosa anu geus dilakukeun ku urang. Itu kucurkeun cai soca urang. Itunya kucurkeun cai soca urang karena nalangsa karena dosa anu geus dilakukeun ku urang. Itu cara tobat supaya tobat urang diterima ku Gusti Allah. Kadua wal ikla'u nyabut. Nyabut teh hartosna naon? Moal ngalakukeun deui karena eta dosa anu geus dilakukeun ku urang. Moal deui ulah tobat sambal petis nya. Lada coel deui, lada coel tah nu tobat anu bener mah moal ngalakukeun di eta dosa. Tuluy wal azmu ala aya udah ieu ngazam moal balik deui kana eta dosa. Tuluy wal istighfaru, ucapkeun lisan urang istighfar.
Jadi pertama mah Bu, sebelum orang istighfar, tanamkan nalangsa, bayangkan dosa orang. Geus ngabayangkeun dosa urang nu geus dilakukeun, tuluy urang najam moal balik deui kana eta dosa nu geus dilakukeun kurang, tuluy ucapkeun lisan urang istighfar ka Gusti Allah. Wa in kana ada mutar ku padi qodoin au tabiatan li ada, li ada min qodoin au sirain. Sok sanajan tobatna, sok sanajan dosanana teh ninggalkeun kaparduan, maka ku qodoan, ku tobatna teh. Contoh orang ninggalkan sholat, maka jalan tobat teteh sabada tina nalangsa, tuluy sabada tina orang istighfar, tuluy ngajam mua balik deui kana ngalakukeun eta dosa, tuluy orang kudu modoan sholat anu ditinggalkan kurang. Namun dosana langsung ka Allah. Lamun dosana lihati adamin, awis tirdohu. Lamun dosana jempa pada jelema, maka datangan jelema anu geus didolimi ku urangna, tuluy urang menta hampura ka eta jelema kitu kuduna mah ma ece abdi teh boga dosa ka ece abdi teh kieu ka ece pernah ngagoreng ece pernah ngaheuna ece pernah dolim ka ece pernah hampura ece nya aku kudu wani kitu saha anu kurang pernah didolim ketika urang rek naon rek tobat lamun jeung papada jelema dosana lamun jeung Allah mah langsung sujud we. Urang ninggalkeun salat, ninggalkeun puasa, ninggalkeun zakat misalnya, langsung sujud ka Allah tobatna bari dikodoan. Ngalamun jeung papada manusia mah kudu menta heula naon? Hampura menta rido jeung papada jelemana. Eta oge lamun kongang menta hampura. Lamun teu kongang mah contoh urang teh lamun menta hampura ka si eta, ah bakal leuwih pasea ieu mah bener. Asa bakal kumaha ceuk teh. Nah. Atawa urang teh baen cacak di walang-walang ge dicarekan ge. Nah, itu mah teu naon, lamun kira-kira matak nimbeukeun madarat datangna ka imahna atawa urang ngobrolan mehana da geus heuras mah ngagitu nya misalna teh. Maka langsung geus sujud ka Allah. Gusti abdi teh gaduh dosa ka si anu sebutkeun ngaranna. Walaupun Allah ge undina nya, tapi leuwih afdol kitu nyebutkeun naon? Nami kasaha-sahana urang bersangkut paut dosa jeung papada manusia. Harta separe bisa dayana. Ya pentingna hakul adami. Anu mana hakul adami mua dihampura ku Allah. Lamun papada urang teu daek siling hampura. Kartos. Matak cek musonib. Wa arju minhu subhanahu. Maka urang kudu ngarep-ngarep ka Allah. Maha suci Allah. Hayang ditarima taubat. Hayang dihampura dosa. Itu. Hayang ditarima tobat, jeung hayang diampura dosa, jeung hayang ditarima amal ibadah urang ku Allah. Itu teh penting. Ku urang dipenta ka Allah tiap hari. Nya, artos teh sabab geuning dina buktina parantos dibahas ku urang, maksiat anggota badan urang teh geuning luar biasa ngajaga ngariksana teh, lamun teu dijaga mah nyeut seluruh badan teh setiap gerakna, setiap lengkahna, setiap kepatna, setiap kretegna bisa jadi maksiat lamun teh mah urang teu apal elmuna. Kartos teu parebu sadayana. Matak urah eureun unggal poe urang kudu tobat. Kudu mempertanggungjawabkeun kana dosa anu geus dilakukeun usaha. Kurang. Carana urang ayeuna keneh di alam dunia kudu taubat ka Allah. Kudu taubat ka Allah.